era lamun bebeja kabutuh ka pangeran. Jadi lamun maipan terkadang isin lamun nyeting Gusti abdi teh butuh anu, abdi Gusti butuh anu. Isin lik tipai bimasyatihi paliatu muminu syai'an, maka kulantaran kitu kulantar isin maka seur kamu si Allah kami guna naun cici we wirid we ibadah we munajat dikir we terus menemu kumat urusan kebutuhan hari-hari manena lik tipai bimasyatihi ngalap cukup ku kersano ke bareng isuk-isuk ke urang Bandungan ku aingsa isuk-isuk kainan naon nu panggeulana asup ya kadaharan rezeki ti Allah geus tengah genep puh nya kitu nya receh atau duit tapi keun naon kakara puceung istri setengah dalapan aya uduk sesa ibi-ibi anu teu laku udukna penuh ngesarapan can naon kitu teu ieu bisi bade ngauduk aya keneh uduk keningan ieu sana sesa memang iman teu tasan laku kitu nya meuli lain ieu mah. Oh iyo kita tak arifin mah tuan tejengdi arifin mah ayah anu sok nekat kia makanan untuk hari ini adalah makanan yang pertama datang tidak ada sok ya itu dah namun uduk uduk nges namun dahar ya dahar nges namun goreng pisang nges segitu ya ayah kita tak arifin namun anu pangkeran datang adalah makanan untuk hari itu sampai sore ayah anu gitu ya namun hayang di dahar paing sia kadaharan kudu pangkeulana datang ka ieu kitu. Jadi nunggu jadi mun cara hakikatna mah kitu makanan teh paboro-boro mun cara bisa lompat mah hayang pageura-geura ngadeukeutan ka eta arifin nyokot kesempatan hayang di dahar ku eta arifin. Goreng cau mun bisa lompat hayang lompat. Wuduk hayang lompat kitu. Mun ku sabab ya makhluk-makhluk mati kitu nya kitu. Mun sekadar hakikat wujudiahna anu teu dibarengan ku gerakan-gerakan dohir. Teu beda seperti jalma-jalma ayeuna anu maranaot bagi dua, anu iman jeung anu teu, anu maripat anu teu, anu maut. Ketika anu maut jalma-jalma anu iman, jalma anu maripat ka Allah, bagelah mah gotongan teu tara make beusi panung. Make awi nuar heula harita nyeun gotongan mayit teh. Tapi awi lamun arek dipake ngagotong jalma tukang ibadah jalma anu maripat nu di tengah ge hayang ka sisi. Eh dipang aya panggeura ditua teh. Hayang dipake ngagotong mayit jelema anu maut anu iman mayit jelema anu maripat pahayang-hayang lempang jelona kegeguan ya mang uing ya nutuan uing ya lempang ya uing ya siap di tengah cek nono atau yang warnanya tempat tengah ui yuri kandai tak iya kan iya jadi ketrek-ketrek gitu awalnya ganti doi gitu ya buset yang suwe cina ai mis ngetrokan ai jadi pindah cina gitu nya pada hayang awit yang ngagotong jelema anu maripat gitu maut anu maripat. Sabari teh di jalma ini lamun maut teh kubur, maut teh musyrik, maut teh jalma doraka. Loba dosa na. Buset kawi lamun nepak sisi na patupat hayang ka tengah. Aing geuna hayang ka tengah yeuh. Na aji saing kudu dina pake ngagotong jalma teu maripat ka Allah, jalma teu iman ka Allah, jalma tara ibadah, doraka melulu kita. Mung aing geuna kulantaran teu bisa teh lompat na kitu nya. Anya dituan nepang deukeut na we ka sisi kitu. Nasib kitu dasar nasib aing ngagotong-gotong jalma modar musyrik cenah kitu. Makanannya gitu makanan setiap pagi kitunya setiap waktu makan makanan pada hayang ya gitu mau bisa lupat lupat dari kita ke orang maripat supaya dimakan panggulana dimakan ke orang maripat gitu. Malah nama ku mata layak lo mu'min usyai'an lik tipai bima satihi malah nama kementa ke Allah sama sekali naon ya kan cukup kersan Allah oh ya naon ya kumaha ya tanda ya aya bima ta'ala kot kana perkara cuman tel di kana makna masyatuhu kersana Gusti Allah min itoin tina pameri omani eta panyetop ke acana teu datang ina setep ku Allah dengar Rasulullah mani nama datang alhamdulillah syukur Allah nama parimkeun jelema ka panu nganterkeun nama anak atawa incu atawa babaturan bulah ditun eta jelema kabaca samemeh anu dibikinkeun ka tarima ku manehna geus kabaca hakikat anu maparinkeun teh kuwa al-mu'ti Allah anu maparinna itu orang marifat awnakin atau manfaat kola ngadau sasa diri kodas sallallahu sirruhu lama suhila waktus ditaros an kaimia dengan baik ahriz al-khalaku min kolbika anjin kudu ngaluarkan karena makhluk tina hati anjin lepaskan bersihkan weningkan hati tina kemalukan asukkan dikir ke Allah ganti hati orang ulah dipakai wadah-wadah kotor-kotor
urusan-urusan ka dunia anu ngagoplakeun ka Allah, ganti hati urang kitunya ku anu bersih-bersih, anu murni-murni naon, zikir ka Allah, usul ka Allah, maripat ka Allah. Waktu jeung kudu mutuskeun anjeun ya saka kana putus harapan kana pangharepan anjeun mirobika ka para anjeun. Ayo diakalian maparin Allah ka anjeun geura si malaka kana perkara anu teu dibagikeun itu si malaka ka anjeun lain perkara dibagikeun ka anjeun. Putuskeun, lepaskeun tina hati anjeun. Ulah sok harep-harep perkara ulin bagian mana? Ulin bagian anak keukeuh we kudu meunang. Keukeuh we kudu datang. Kumaha ulin bagian anak we eta pe hari tadi? Eta ku keukeuh yang lain geus eueuh ti roi mah pundak ge. Kudu meunang eta ngarieurkeun sorangan, ngariweutkeun sorangan, musingkeun sorangan. Putuskeun perkara anu ku Allah teu wariskeun, teu dibagikeun waktu harita, tong diarep-arep. Jeung hate urang kudu bersihkeun tina sifat-sifat anu ngaganggu kana eling ka Allah. Pakai palayastahi geurat, kumaha make teu isin, jalma-jalma marifat ayar paaha. Yen ngajukeun menta itu arifin ha kana ayar paaha. Yen ngajukeun itu arifin kana kabutuh, kana hate kana hajat, ila khaliqatihi, ka makhluk Allah. Komo deui nya? Ka Allah wae isin, komo ka makhluk mah. Ya maka Allah mah teu pikir-pikir ka makhluk ge kitunya teu riuk-riuk marah peta teh menta we ka makhluk mah. Patu mah ka Allah ge isin kitunya ka makhluk mah komo tara menta pisan sok ingis kaganggu menta ka makhluk mah sok sieun teuing waktu urang dibere teh makhluk anu merena kan jadi musyrik kitunya atawa sok sieun teuing makhluk teh jadi teu mere urang jadi pusing kitunya komo ka makhluk tara menta ka Allah ge tara nyeunkeun. Fala yas'aluna minhum. Kumaha teu ningan saparang peta upama téh maka bapa atau kasaha? Langsung kitunya ngabandung begitu menta teh hakikatna menta ka Allah terus ayeuna nu mere atawa nu teu teh Allah anu ngaihatoh ka eta jalma. Begitu menta, menta bantuan atau menta menta hibah kitunya atau menta teh menta nganyuk upamana aya jawabna teh kitunya. Pendekna mah kitunya berhasil orang teh langsung dibaca al-mani'u nu nyetok teh Allah lain eta jelema eta mun urang ningalina anu kana teh jelema eta kitu nya unggul teu ningali ka dituna takdir ka takdir Gusti Allah balikna teh bari guru tu patkeun si aku aing geu di mana aya boga kabutuh ka aing najis sia mali tulungan teu cara keur manehna butuh ka aing aing sakeulin butuh teh teu mere nginjeum kumaha aing menta. Wah, panisnya hekat. Jadi kadorakan lantaran teningali di balik itu neta jelemaan temerete adalah penyetop Allah. Tapi lamun urang sadar di balik neta jelemaan temerete hakikat mah ku Allah setop nak kumatu. Ayo ku Allah nangis di setop. Tidak itu nangis seperti lain maupun nak sadar. Tapi lamun itu mah jadi senang hati nak. Oh Allah. Wios atau ayat daya mah. Wios atau ayat mama perikana. Saya spiruan awe. Mudah-mudahan sing ayah jalan gitu pikan ngasil kerana. Oh, saya percobaannya. Tanya terpusing. Tapi lamun anu katingalina jelema, katingalina makhluk kitu nya pusing kitu urangna. Mun teu katingali beulah dituna aya Allah, di balik eta makhluk. Mata tingali beulah dituan makhluk, ulah ningali luarna makhluk. Ningali luarna makhluk ngalieurkeun, ningali beulah dituan makhluk, makhluk beulah jerona eta jadi ibarat kana katauhidan, ketenangan pikeun urang. Pake bahasa ya yarpa ilah holikotihi pales aluna minum saya walaya kumilim hajatan jeng tara nyuhunkeun sajatina ka makhluk gitu. Dohir nawe gitu nya. Coba tulungan ya halaya ngeclok kerasa gitu gitu nya. Mari terus hatena nyuhunkeun ka Gusti Allah. Ya Allah, adi paparin ka sugane di jalanna gitu nya. Dohirna gitu. Henteu ka teu paparin ka Allah anu nyetopna. Mere eta jalma teh teu nulungan pertulungan Allah gitu nya. An-Nabi Allah anu ngamanfaatkeun al-muti Allah hakikat maparin. Nuhun mam hate mamelikat jeritan ka Allah gitu nya. Nuhun Gusti. Dohirna nuhun mam gitunya. Jadi ka makhlukna syukuran, ka Allahna komodei syukuran pisan. Di anda ukur sayna makhluk pada tebukeuna naon hati kata muhtajuna butuh kabeh itu makhluk maka Allah wa maulahum ari pangeran itu makhluk wa al-ghunil hamid anu sugitur anu terpuji. Para pulimati, para mama, para kiam maka dihilangkan anu himatu angkan anda hokiti makhluk wa adam minta arudi jeng tenembongkan lau ka makhluk mimatina perkaryaan tajun ni kebutuh hari pinukan namai kagutukan masa saliku hadi toriko anu ngambah ieu perjalanan maripat ka Gusti Allah. Paina man kuliat saja manu di papaesan alai kasiman khalaatul maliki
papes kerajaan maha pado maka ngaraksa si jamakan eto hola wasona jeng tegas na ngaraksa itu si jamakan hola paharo maka pasti non antu damayan dimayang kenau itu si iman. Nah, di mana seorang raja diberi pangkat kerajaan, seorang pejabat diberi pangkat pejabat, terus diendahkan, terus diperhatikan. Lamun jadi seorang menteri, menteri naon upama jujur dirinya, engkege dipilih deui jadi menteri deui. Lamun bener-bener diendahkan eta anugerah ti Gusti Allah, ketnya paparin ti Gusti Allah. Hakikatna tapi syariat tamu pada mah kepercayaan ti papada manusia. Mata mah jadi boga keong kalurahan ya. Tapi na malah tetepat tengah laksanakan tugas-tugas kelurahan manehna. Deh, kayaknya dicabut gitu. Tapi lamun kurang perhatikan, kayaknya diparili deui gitu nya. Paharo antu damala wala tuslaba. Moal dicabut eta kepangkatan eta priasan teh altis jaman. Wal mudis jeung anu ngotoran lihol ilmu wahid, jalma anu ngaruksa, anu ngaganggu, anu ngotoran kana papaes paparin ti karajaan haro Allah tatruka lahu karep-arep nyata moal diantepkeun lawa kasihman. Pala atun misu imana kakulatara kitu urang dipaparinan anugrah ti Gusti Allah kapangkatan pangkat keimanan anu luar biasa nilaina daya terhingga kitunya ulah dikotoran bitong ika kutoma anjeun toma ngarep-ngarep pamere ti makhluk, toma ngarep-ngarep penghormatan makhluk, toma ngarep-ngarep dibalanjaan makhluk, toma ngarep-ngarep diajian makhluk. Nah eta piceun tina hate urang asabna eta bakal ngaganggu kana iman, ngotoran kana iman. Pala atun misu imana kapitong ika iman anugerah ti Allah, iman eta kapangkatan ti Allah, begitu kurang dikotoran kutoma gitunya maka langsung kotor eta iman urang til makhlukina bitomika kutoma aja fil makhluk fil makhluk. Hayang dibelanjaan teu tomat tanya lain bar meta unggul tomat. Hayang diajian teu tomat tanya. Hayang dihormat teu tomat. Wala tajal jeung ulah ngajadikeun anjeun inti mada kata tegenan anjeun illa ala rabbil alamin angin ka Allah anu ngatur alam. Wa tabi jeung kudu turut anjeun millat Ibrahim kana agama Nabi Ibrahim pirobil mati dina ngilangkeun angkeuhan anu hal kiti makhluk. Paino palakon jauh macuja dina waktu diayun dialungkeun sabi Nabi Ibrahim firman janik dina ayunan sengotan atau wana dina badri gede turudu taridu datang lalu pemelik ke Nabi Ibrahim saji Jibril ke Jibril wakola ada Jibril lalu ke Ibrahim alakah jatun Ibrahim pas Nabi Ibrahim dialungkan karena durukan gede dia gitu nya dialungkan karena pakai ayunan dan panas durukan gede dialungkan gitu matu mal bisa ke tengah berenya kakar pun ada getar mau geser marahnya dah panas ya pakai akal deh mana ngadurukan tadi dah setelah gunung lagi. Nah, tina tanggal kayu itu jeung tina tanggal kayu gunung belah dia nyeun tali nyeun tambang di tengahna make ayunan dituna Nabi Ibrahim di dinya di ayun ti kajauhan satu dua kira-kira kene geus kudu lepas kitu nya lepas kana tu ngalayang Nabi Ibrahim nya kalayang teh tengah-tengah durukan kitu nya tak keur ngalayang kitu jol malaikat Jibril Ibrahim butuh bantuan saha henteu cek Nabi Ibrahim pala teu cenah teu butuh tina teu butuh ka mana cenah butuh ke satu, nah Allah mah butuh cina, wah mah ilah lepah malah, lain kalau mah butuh, mana mah makhluk cina, lah wala wala kuatah seru aja wing cik Nabi Ibrahim teh, cik na sik Nabi Kajibil, lauk, ngada mau lauk ke Nabi Ibrahim, salin lah, menta tuh kalau, ada butuh nak kalau mah butuh kawing, pakola ngada Nabi Ibrahim, hasbi min suali ilmu bihali, cukup pementa kaula ganti nanti uningan Allah karena kebutuhan kaula ayana eta teh mina kapementa kaula teu kudu mentakeun Allah uningan. Jadi uningan Allah karena kebutuhan wing ayeuna cing Nabi Ibrahim eta minangka kaganti tina pameta kula moal meta cing eta kepasrahan Nabi Ibrahim nepi ka seperti kitu tah hikmahna atawa hasiatna kepasrahan teh nepi ka jadi anti bakar Nabi Ibrahim kusa pasrahna luar biasa diduruk nepi ka teuteuran jadi anti bakar teh lain batu koclaknya lain peso karuhun kitu anti bakar kepasrahan anu nyata ka anti bakar anu jelas kitunya eta kepasrahan Nabi Ibrahim jadi kariduan Nabi Ibrahim jadi karelaan Nabi Ibrahim karena naon takdir ti Gusti Allah eta nepi ka jadi anti bakar teu cecil teu bocil Nabi Ibrahim begitu serengse seuneuna disangka tinggal abu daukul celegedeg Nabi Ibrahim teu aya naon-naon teu tutung teu naon-naon ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim ceuk Gusti Allah hei seuneu ceuk Gusti Allah begitu Nabi Ibrahim pasrah seperti itu Allah ngadawu ka seuneu sana, awas, jaga, nyapa Ibrahim ulah dipanaskan jeng di ulah di tiiskan anu berbahaya bardan wa salaman, tiis mana tapi salamat kan Ibrahim, ulah tiis beku bisa tiis lebih tinggi, Ibrahim jadi beku kan? Bardan wa salaman ala Ibrahim
innal ladina sabaqat lahum minal husna ulaika anhamu adun ya naru uni bardan wasalaman ala Ibrahim. Hei sana anjeun kudu tiis ka Ibrahim wasalaman selamatkeun Ibrahim ulah tiis tapi na cilaka teh. Tina naon eta? Tina pasrah. Jadi kepasrahan urang teh anti bakar. Di mana urang geus pasrah dipitnah ku batur, dianiaya ku batur, tenang we nya. Tapi lamun urang ayeuna ngarasulan teh urang teh pasrah ka Gusti Allah, saeutik tersinggung ku batur. Jangan urang tuh goblok sia. Ha, diadu jeung aing. Kan kitu nya. Jelema mah da masing-masing boga emosi kitu nya. Nyawa saha nu eleh, nyawa saha nu meunang kitu mah diadu paling anu meunang urang dibui, anu elehnya modar urang jelema. Tapi lamun pasrah kitu nya, kamari ceroskeun kitu nya aya hadis Rasulullah. Saha jalma anu ayeuna menghindari tina pertengkaran. Manehna salah. Menghindari tina pertengkaran bari manehna salah. Ku Allah dibangunkeun surga di belah katuhu. Di wilayah surga belah katuhuna. Saha jalma anu nyingkah tina pertengkaran. Henteu ngalawan dina pertengkaran papasehan bari manehna teh bener. Manehna teh bener tapi nyingkahan. Teu hayangan pasiahkeun bilah bodo ting engke geus rengse. Manehna geus tenang ngomongna kakara disambut obrolan gitu. Keur emosi antep kana kitu nya. Tajamaan bener tapi ngajak pasea dinyingkan dina pertanggungan perpaseaan gitu nya manehna dibangun ku Allah dina surga tertinggi itu cik Rasulullah. Jadi Nabi Ibrahim pasrah tapi ka teteran kuseuneu hasiat kepasrahan teh teteran kuseuneu fitnah teteran kuseuneu bencana teteran kuseuneu seuneu ujian-ujian ti Gusti Allah tenang bae gitu nya tentrem seperti tenangna Nabi Ibrahim dibakar di jero seuneu dulu kana terbesar. Tisrak Nabi Ibrahim ka Nabi Adam can aya dulukan segede seperti dulukan Nabi Ibrahim. Hasbi min soli ilmu bihali wa kharaja bil ma'arif beda di bil arif dalam jelma ripat bakil fukoro sasana zaman fukoro bangsa orang ya wahum aksamu salas eta maka bagi tilu yang kurang pasrahna seperti Nabi Ibrahim teunepi kana kapasrahan seperti Nabi Ibrahim dibagi tilu eta jelma teh minhum saurehna man yasbiru e jelma sobar. Pidah tadi mana butuh salam minta anak sama nusa sobar gitu ya. Di mana butuh minta? Minta ke jelema. Waktu bila aja nerima karena pamer aja minum di bawah ke jelema. Makoni serta ke jelema. Teh layar roti ningali. Anak muti pihim alu kira maulahu. Anu mere hakikat dia ke jelema teh pangeran. Iji tata. Cicing gitu ya. Teh minta di mana butuh minta. Di bere gak baca. Anu mere teh hakikat Allah. Eta jelema mah sekadar lantara jembatan unggul. Iji tata. Wa minuhu malas alu. Ayo di jelema nutara minta. Wida ngutu kabila tarameta tama di mana dibere diterima di mana diterima ala wajin makfur na tepan kana perjalanan bari ningali nu mere teh hakikatna Gusti Allah. Dua ta wa minum masa golongan deui mata salu jalma taramenta wida ngutu aya malu dibere ke tara narima kola badu muhada minar rohaniin eta mah jalma nu teu butuhkeun ku makanan badagna di mana tu daharna geuning litu awakna tina kaon ti udara itu penuh ku inti-inti atau giji-giji inti-intina tina makanan. Di dieu teh aya sambal, di dieu teh aya sayur asem, di dieu teh aya masakan padang, di dieu teh aya masakan-masakan hamburger jeung sajabana. Naonana molekul-molekulna kaanginkeun ti Jakarta, ti Surabaya ka mana? Teh geu di dieu teh tabatur mah jedot kana makanan teh intina ti dinya. Ka mana masukna? Kana pori-pori. Kaluarna teh ngisingna ka mana? Jadi keringat dingin, lintuh tatina kitu dikersakeun ku Allah. Eta mah di mana tara menta, dibere ge tara narima. Tara narima kana pamere kitu nya. Wahada minar rohani eta mah kelompok rohaniin. Sejajar malaikat ya teman. Ah yang tenuk itu ya seur malu-malu gitu kan orang terang. Konon kabarna Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah seusia na Kanjeng Syekh tara kapena kaburatan anak sekali seusia Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah sekali kaburatan anak kapena di kamusium kan jenak ku aneh-aneh na Kanjeng Syekh ayah kaburatan mungkin etak gitunya tuang nanti nak kau mungkin etak ya. Cenah Kanjeng Rasul, tara kapena kaburatan Kanjeng Rasul, tara kapena ka hampangan Kanjeng Rasul mah. Naon sababna? Atuh tara tuang badan Kanjeng Rasul nur, tilak wae tuang korma badanna nya. Nya nuruni ya tuang Kanjeng Rasul mah biasa ditu, biasa ngagaduan keturunan segala rupanya. Eta kersana Allah, cahaya bisa dirarangkenan, bisa perang cahaya kita agetihan ka balai dong. Biasa ngagaduan putra nya eta cahaya. Masyaallah, ku hebat-hebat amat kitu nya. Tak lokop rohaniin tara menta dibere teu narima. Ida sa'al Allah Ta'ala atuhu di mana minta mana enak kausya Allah Ta'ala maparin Allah kata jama wida aksama di mana bagi Allah alaih kasih man ataro napakan atau rasab abaro jadi kehadiran non kismu bagian itu si jalma kita kelompok di luar arifin gitu ya kabagi tilu ida tabasa alaih kamroni pantur askolah umma ala nafsi
di mana datang ka dieu teh dua perkara anu wajib dua nana atau anu sunat dua nana mana heula nu lakukeun teangan anu pangbeuratna kana nafsu eta panggedena kajaran lakukeun leuwih ti heula mending digawe ieu teh kitunya maraban kewajiban ngalakonan kewajiban ngusahakeun rumah tangga atau ngaji rek teh nya isuk-isuk terbawa teh ieu teh mending kasawah deui kitu atawana ngaji heula ieu teh mending mana ngaji wajib ieu teh maraban pamajikan nguruskeun rumah tangga wajib kitu nya tanyakeun ka urang resep ka mana maneh kitu nya kana ngaji jeung kana digawe asup digawe ngaji kitu nya anu beurat kana hate heulakeun engke digawe tas ngaji engke digawe tas ngalakukeun kewajiban ngaji kitu nya itu di antara perhitungan lamun sunat ya kitu mana sunat anu paling beuratkeun kana hate kana jiwa urang eta anu kudu di kade iman anugerah ti Gusti Allah ulah dikotoran sumawana ulah dihapus ulah dileungitkeun ku toma ka makhluk sakalian urang aya menta atawa sakalian urang dibere mun bisa mah samemeh prak katarima ku tangan urang teh baca heula hakikatna anu bener teh itu Allah nu ngaihato ulah dituun eta jalma lain eta jalma ieu jalma eta mah sakadar perantara sabab kumpul musabibna Allah samemeh narima kana belanjaan teh urang meuli bumbu atawa meuli kadaharan roti tawanaon sama yang katarima ku tangan orang sama yang dimakan ku orang tegitnya baca gelak yang nanti hakikat tamak paparin Allah min penyebabnya tina jual beli si eta anu dagangna sebabnya winu melina hakikat tamak teh Allah anu paparin eta minangka jampe supaya orang ulah jadi toma makhluk gitu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.